Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah rahmat anjeunna urang masih diparenan yuswa kasempatan rezeki ti anjeunna kesehatan kautamian terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan orang sadaya tiasa ngajagi ngariksa mamula mantina mudah-mudahan orang sadaya dugikan akhir kehidupan aya dina ridho Allah insyaallah amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah urang tepang deui dina kagiatan anu insyaallah pagentang pisan moyana ngamula manti ayat-ayat Allah kalayan daria sungguh-sungguh saksana sekarang urang sadaya teu gampil namun insyaallah ku ageungna tantangan langkung ageungna pahala langkung ageungna peratosan langkung ageungna pangajan ti Allah subhanahu wa taala insyaallah. Urang dugi ke ayat ke 84 surat Al-Nisa masih nyambung sareng bahasan nuju digarap nyata perkawis pembunuhan anu parangka diingatkeun kedah hati-hati naon margina sabab teu aya anu kagungan hak pikeun misahkeun raga jeung nyawa manusia kajabi Allah Subhanahu wa taala. Maka kajadianana kada aya dina rambu-rambu Allah Subhanahu wa taala. Dalah dina perang seueur rambu-rambu tatarukana anu kasimpulanna hati-hati dengan jiwa manusia, dengan kehormatan manusia, dengan tubuh manusia. Jalaran anu pangpayuna bakal dihisab dengan kiamat. Upami ibadah salat, upami hubungan antar manusia, adima surah-surah eta berkait dengan darah eta anu pangpayuna bakal dihisab Allah Subhanahu wa taala anu bakal salamet eta nepi teu lawang kuncina eta mun ibadah mah do salat beres salatna beres segala urusanna hubungan antar manusia. Nah, orang nuju dibahas ayeuna. Jadi kesimpulan terakhir kemarin kedah hati-hati boh ngagunakeun parabot perang, boh kehati-hatian kalebet ngahukum oge gitu. Ngahukum oge kedah hati-hati. Jika digambarkeun pembunuhan janten aya 3 kaiji sengaja, kedua tidak disengaja. Dina Quran kitu namun kanggo nuansa kehati-hatian aya sibul amdi serupa dengan sengaja diantara hikmah menurunkeun dina hukuman kisos karena dia eta kata kuncinya hati-hati menghukum manusia ketika dilungsurkeun sengaja mapan jahanam sareng kisos tidak sengaja bahasa sarang diat atanapi santunan oge minta tiasa digentes ku saum 2 bulan berturut-turut. Nah, aya jenis kilo gitu kan kanggo ngalungsurkeun gitu. Tina anu kedah kisos dilungsurkeun karena diat naon serupa sengaja sibul amdi. Itu ngagambarkan kehati-hatian tiwit awal nyawa manusia dina pikiran ge ulah pikeun ngabunuh manusia mah kajabi dina perang anu di median ku Allah, perang di jalan Allah. Anu salajengna
dina perang seueur rambu-rambu terus kantonan we patali sareng kaum muslimin eta kedah lebih hati-hati. Tah bahkalah ayeuna oge sekitar ngalajengkeun tina hal eta padiogina kehati-hatian non bagina kadang-kadang jami terjebak untuk menghalalkan darah dengan alasan dia bukan muslim. Itu teh berbahaya, tapi kenyataan seperti itu. Banyak kelompok-kelompok nganggap nu beda pamadegan kafir. Naon tujuanna? Hayang ngahalalkeun hartana, hayang ngahalalkeun darahna katingana. Kitu konsep kata Nabi. Urutanana teh sangkan menang nyokot hartana, anggap kafir pedah teh sapamadegan. Teh kalintang pisan sasatna. Sanes piulang Islam anu saestu. Alhamdulillah bang ieu disarangan ku Ustaz Mu'iyyanuddin kanggo mangoskeun ka urang sadaya ayatna kalebet panjang ke bahasana ge bakal kalebet anu panjang. Diharap sabar tambah pembahasan ayat ke-84 cekap panjang kalebet ayatna ge panjang. Mangga ka Ustaz Mu'iyyanuddin diaturanan kanggo maoskeun ayatna, terjemahna oge langsung kana sarah penjelasanana. Mangga diaturanan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mu'minan tabtaguna aradal hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsirah kadzalika kuntum min qablu famannallahu 'alaikum fatabayyanu innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah menyatakan diri beriman kepada Allah, idza darabtum fi sabilillah, apabila engkau pergi berperang di jalan Allah, fatabayyanu, maka berhati-hatilah, telitilah. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam, maka janganlah engkau berkata kepada orang yang bertemu dengan engkau kemudian mengucapkan salam, lasta mu'minan, engkau tidak beriman, lalu engkau membunuhnya. Tabtaguna aradal hayatid dunya, engkau mencari pahala di dunia, ganjaran di dunia. Fa indallahi maghanimu katsirah, maka sesungguhnya di sisi Allah ada harta yang lebih banyak. Kadzalika kuntum, maka seperti itulah keadaan engkau min qablu, pada sebelumnya. Famannallahu, maka Allah menganugerahi kepada engkau, alaikum, kepada engkau. Fatabayyanu, maka hendaklah engkau berhati-hati, teliti. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana bima ta'maluna khabira, Allah mengetahui segala sesuatu yang engkau lakukan. Fa ya ayyuhal mu'min, maka wahai orang-orang yang beriman, hina tadrabuna fi sabilillah, ketika engkau pergi fi sabilillah, berjihad di jalan Allah, fatabayyanu, maka hati-hatilah. Watasabatu, dan telitilah. Fala ta'mal suyufakum, maka jangan gunakan pedang-pedang kalian. Au rimahakum, atau tombak-tombak kalian. Au simahakum, atau panah-panah kalian. Illa, kecuali ba'daan tatasabatu, engkau telah berusaha atau engkau telah yakin. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam, dan janganlah engkau mengatakan kepada orang yang bertemu dengan engkau kemudian mengucapkan salam, lasta mu'minan, engkau tidak beriman. Tabtaguna aradal hayatid dunya, engkau mengharap ganjaran di dunia. Fa indallahi, maka di samping Allah, maghanimu katsiratun,
ada harta yang lebih banyak. Kadzalika kuntum, seperti itulah keadaan engkau min qablu sebelumnya. Famanallah, maka Allah menganugerahi kalian, alaikum atas kalian, fatabayyanu, maka bertabayunlah, berhati-hatilah. Innallaha, karena sesungguhnya Allah kana bima ta'maluna khabira, mengetahui maha mengetahui apa-apa yang engkau lakukan. Idan, oleh karena itu, fahadihi ayah, maka ayat ini tajma'u baina kullil ma'an, itu merangkum semua makna-makna. Fafiha, maka di dalamnya itu al-hukmu, ada hukum, wa haitsiyatuhu, dan juga pertimbangan-pertimbangan, wal muradu minhu, dan juga tujuan-tujuannya. Nah, wa subhanahu yabdauha biqaulihi, maka Allah Subhanahu wa taala memulai ayat ini, ayat An-Nisa ayat ke-94 ini dengan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah menyatakan dirinya beriman. Wal khitabul imani, maka yang diajak bicara pada ayat ini yaitu al-imani, orang-orang yang telah menyatakan diri beriman. Haitsiyatu, dan pertimbangannya itu al-iltizamu bil hukmi, yaitu berpegang teguh pada hukum. Maka falam yakul, maka Allah Subhanahu wa taala itu tidak berfirman ya dengan ya ayuhan nasu idza darabtum fatabayanu, tidak menggunakan redaksi ya ayuhan nasu, wahai manusia. Walakinahu qala, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah menyatakan diri beriman. Idza darabtum fisabilillah, apabila engkau pergi berjihad di jalan Allah, fatabayyanu, maka berhati-hatilah. Fahuwa, maka hal itu yatubul mu'minina, menuntut orang-orang mukmin, bihi dengannya, bihukmin dengan hukum, li'annahum amanu bihi ilahan, dengan hukum bahwasanya mereka itu beriman padanya, pada Allah Subhanahu wa taala, ilahan sebagai Tuhan. Wa madamu qad amanu, dan selama telah menyatakan diri beriman kepada Allah, fa'alaihim, maka wajib, mesti bagi mereka, itba' untuk mengikuti ma yatlubuhullah, apa yang dituntut oleh Allah. Fahaisiyatu, maka pertimbangannya, kula hukmin, setiap hukum itu, minal ahkam, dari hukum-hukum, annal mu'mina, bahwasanya orang yang beriman itu qad amanu, telah beriman, biman asdarul hukma, dengan sumber dari hukum. Fa'iyyaka, maka hati-hatilah, ayyuhal mu'minu, wahai orang-orang yang beriman, antakula, engkau mengatakan, mal'ilatu, apa sebabnya, atau mal hikmatu, apa hikmahnya. Nah, wadhalika, dengan mengucapkan dengan engkau mengatakan apa sebabnya atau misalnya apa hikmahnya, hatta, sehingga la tadkhula nafsuka fi mitahatin, engkau masuk ke dalam kerusakan. Wala nazala nuqariru hadhil mas'alah, dan janganlah, dan tidak terus-menerus mengulangi masalah ini, di anna hadhil masalah, karena sesungguhnya masalah ini tatfu, itu berputar, fi adhanin nasi kathiron, berputar atau misalnya terngiang-ngiang pada banyak pikiran manusia. Jadi manusia banyak yang berpikir terkait dengan hikmah-hikmah. Wa yas'alu ba'duhum, dan sebagian mereka itu bertanya, anil hikmah kula syai'in, terkait dengan hikmah segala sesuatu. Walidzalika, oleh karena itu, naqulu, kita mengatakan, asyai'un, sesuatu itu, idza arafta hikmatuhu, apabila telah terkuak, telah diketahui hikmahnya, sirta ila hikmah, maka tujuannya itu akan kepada hikmah, la ila amri bil hukmi, tidak kepada perintah dengan hukumnya. Ayat 3 di kawitan
ku peringatan kanggo patabayanu hartos asana tabayanu teh klarifikasi kayitna tapi digunakan dina ayat ieu harusna hati-hati sebelum jelas benar gitu. Jangan bertindak seperti di awal tadi. Kamu menghukum, kamu membunuh, eta kada jelas segala statusna. Kemudian salajengna supados teu salah ngagunakeun pedang anjeun, teu salah ngagunakeun tombak anjeun supaya teu lepat ngagunakeun panah anjeun bisa digunakan sabada jelas, sabada yakin yen eta sah pikeun dia jadi arah sasaran sateacan jelas yen eta objek teh pantas sareng menang jadi korban. Jangan dulu digunakan senjata sateacan si objek leres-leres meyakinkan dia benar-benar pantas untuk diperlakukan seperti itu. Ini salajengna umat ulah motifna lantaran aya menang ghanimah. Biasana nu ngagilirkeun kafir romanana sanes katalitian tapi hayang menang ghanimah eta anu diwayagah teh. Nu salajengna ayat ieu diayetan ku ya ayyuhalladzina amanu sanes ya ayyuhan nasu kanggo munut kanu maos urang sadaya pikeun taat sebagai konsekuensi tina keimanan. Anu berikutna ulah naroskeun ilahna tong naroskeun naha naon hikmahna cenah teh kedah sapertos kitu. Konsekuensi dina keimanan taat dasarna iman. Sanos boleh jadi setiap hukum ada ilahnya. Setiap hukum Allah aya hikmahna tapi eta sanes jantan tujuan. Ngamalkeun amal lantaran diparentah lain lantaran hikmahna. Sanos boleh jadi di akhir barangkali bakal kapan hikmahna tapi dasar dorongan ngamalkeun mah lantaran taat sanes lantaran ngarti kana hikmahna. Salat hikmahna sehat. Salat lantaran matak sehat ulah kitu. Salat mah taat we. Sanes ke ujungna hikmah tina salat aya patadina sareng kesehatan. Saum sapertos kitu sadaya ibadah na maka diamalkeun lantaran Allah marentahkeun titik we kitu. Sanes engke di akhir barangkali moal aya hikmah sanes kitu ngan dasar awal taat we. Ya ayyuhalladzina amanu konsekuensi iman taat lantaran anjeunna anu janten sumber hukum kanggo urang sadaya. Normalna ibati iman sadaya saleresna lawang setan ngagoda ngaganggu kakangnya Nabi Adam pan eta. Naon sababna maneh teu bener ngadegetan dia tangkal apa henteu kan kitu lawangna teh eta. Lain diteraskeun ditakwil anjeun mengadahar bakal abadi bakal kakalnya kagoda kanjeng Nabi Adam. Jadi naon cara setan ngaganggu kanjeng Nabi Adam mentakwil parentah milari hikmah milari ilahna akhirnya jadi lawang. Bapak-bapak simkuring teu maros ayeuna ari hukum nikah beda agama kumaha baheula haram gitu kan tegas ayeuna ngagitan ngiru tapi ditakwil kata Nabi milih pamimpin kafir kayak gitu baheula haram ayeuna nah pintuna teh eta ayeuna penting teh teksna konteksna nah eta ganggu eta teh pikiran liberal pikiran sekuler kayak bakal kahati tapi lawangna lain kahartina kayak berubah kakara ditambah lamun tegak lamun kahati ditolak lamun teu kahati ai milih pamimpin naon konteksna keadilan engke kakafiran jadi mundur gitu. Mending pamimpin muslim teu adil mending kafir adil. Harus mana pemimpin kafir adil, mukmin teu adil, mending mana?
Nah, nipu itu teh seolah-olah kan tinggal dua kan. Mukmin saya jujur mending mukmin anu korupsi mending kafir anu jujur. Nah, seolah-olah seperti itu tinggal dua, mukmin jujur, kafir jujur, padahal bisa dibalik, kafir jujur loba, mukmin jujur loba, tapi lantaran ditarik karena hikmah teh ya. Nah, jadi ngiru teh akibat lawang anu ngaluarkeun pemikiran lain iman, tapi ka hati heula. Sama ujungna bakal ka hati. Tapi ulah kagungan kesimpulan yan urang sadaya ngamakeun agama lantaran mapadinan maslahat. Hakikatna seperti itu pada ujungna, tapi ulah jantan motifna eta bakal ngagilirkeun teh ya. Ti kapungkur tadi disebutkeun ti zaman Kang Janda Adam digoda ku setan ya teman takwil cagahan Allah. Akhirnya terjebak karena penipuan setan. Ayeuna gerakan-gerakan anu langkung mayoritas eta malah dianggap kuno, sempit, terjebak dengan teks gitu kan, sempit. Lihat konteksnya, jangan terjebak dengan teksnya, nggak gulung itu sana teksnya nggak gitu. Jadi As-Sarabi memperingatkan hal itu ka urang sadaya, tong nanyakeun ilah nah heula, pigawe heula, engke bakal kaarti, gugu we heula, engke aya hikmah, ulah awal ngagugu lantaran terang hikmah, teh salah ngageser. Iman jadi berkurang perana langkung ageng pendekatan pikiran sanaos. Pikiran kada berjalan tapi ulah jadi panto awal. Nah lagi ya ayyuhalladzina amanu awana teh iman aya hukum taat teh. Nah sabadana bakal aya kabuktosan dengan perjalanan waktu da Islamah kanggo kebahagiaan dunia sareng akhirat. Semua hal pasti ada hikmahna, tapi awal nampak mah kedah iman kedah ketaatan total. Nun margina sabab tiasa dianggo lawang pikeun mengkolkeun. Mangga Ustaz teraskeun deui. Wa nara, dan kita melihat al-an di zaman sekarang al-musrifina ala anfusihim, orang-orang yang berlebihan atas dirinya atau yang sudah melakukan dosa besar, alladzina la yu'minuna biilahin, yaitu orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, atau yu'minuna billahi, yang beriman kepada Allah, walakinnahum, akan tetapi mereka itu irtakabul kabairo, itu melakukan dosa-dosa besar. Dan salah satu di antaranya dosa besarnya itu adalah min syahadatin zaurin, dari menjadi kesaksian palsu, ila riba, kemudian riba, ila syarabi homrin, kemudian meminum homer. Wa indama yuhalilu atba'u lil kashfi, dan ketika penelitian menunjukkan hasil risetnya itu terkait dengan meminum homer itu, an qabdin syaribil khomri, bahwa hati dari seorang yang peminum homer itu ala sabilil misal, misalnya contohnya najiduhu qantulifa, kita mendapati pada hati dari seorang peminum khamar itu rusak. Wa an ayya zur'atin khamri, dan setiap dari tegukan khamar itu satasababu alwafah, akan menyebabkan kematian. Huna yamta'u an syarabil khamri, di sana akan berhenti dari meminum khamr. Nah, limada imtina'u, kenapa bisa berhenti dari meminum khamr? Li'annahu arafal hikmah, karena dia sudah mengetahui hikmahnya. Kalau misalnya meminum khamr itu akan menyebabkan kematian, sehingga dia berhenti meminum khamr. Wa qad yakunu qailuha lahu majusiyan, dan kadang-kadang yang mengatakan hal tersebut adalah seorang majusi. Fahal kana imtina'uhu anil hukmi tanfidan di amri ilahi. Nah, apakah meninggalkan khomernya itu karena taat kepada perintah Allah, perintah ketuhanan? La, tidak. Nah, walakin, akan tetapi
al-mu'mina, orang-orang yang beriman itu yamtanu anil khamri, mereka itu berhenti minum khamr atau misalnya tidak meminum khamr, li'annaha, bahwasanya khamr itu hurimat bihukmi minallah, karena khamr itu diharamkan dengan hukum dari Allah. Wal mu'min, dan orang yang beriman itu yanfudu kulal ahkam, itu menaati setiap hukum-hukum, hatta fil asya'i ghairad darah, sampai pada sesuatu atau pada hal-hal yang tidak di dalamnya itu ada kemadorotan. Faman alladhi aqala, maka siapa orang yang mengatakan innallaha la yuharrimu ila syai'in ad-darah, sesungguhnya Allah tidak mengharamkan sesuatu yang tidak ada madorotnya. Innahu qad yahrumu amran ta'diban lil insan. Nah, sesungguhnya Allah itu telah mengharamkan sesuatu. Ta'diban itu ada pendidikan, ada sisi edukasinya, lil insan, bagi manusia. Wa nadribu hadal misal, dan kita mengambil contohnya itu walillahil matsalul a'la, dan bagi Allah contoh yang paling tinggi. Najidul zauja, kita mendapati seorang suami yaqulu li zaujihi, berkata kepada istrinya, iyyaka, hati-hatilah, antu'ti ibnana, untuk memberikan kepada anak kita ba'dan, sebagian minal hulwi, dari makanan atau dari kue yang manis, allati ahdaratha, yang telah disediakan. Nah, huwa, dia itu, sang suami itu, yahrumu ala ibnihi, mengharamkan bagi anaknya itu al-hulwa, kue yang manis itu, la li'annaha dorotun, tidak ada unsur kemadorotan pada kue yang manis tersebut. Walakinahu, akan tetapi, yuridu ta'diban, dia itu melarang memakan yang manis itu, ta'diban, untuk pendidikan al-ibna, anaknya, wa iltizamuhu, dan anaknya itu agar apa? Agar menaatinya. Nah, wal haqu yaqulu, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, fabidul minal ladina hadu harramna alaihim thayyibatin uhillat lahum. Fabidul min, dan disebabkan karena kezaliman, minal ladina hadu, dari orang-orang Yahudi, harramna alaihim, maka kami mengharamkan bagi mereka thayyibatin, yang baik-baik, uhillat lahum, yang pernah dihalalkan bagi mereka. Nah, falladhi yadhabu ila tanfidi hukmillah, dan orang-orang yang menaati hukum Allah, innama yadhabu ilaihi, dan mereka itu menaatinya, li'annallaha qad qalahu, karena Allah Subhanahu wa taala telah memfirmankannya, la li'anna hikmatal hukmi, tidak berdasarkan pada hikmah dari hukum tersebut, mufidatan lahu, yang memberi manfaat baginya. Jadi seseorang itu menaati perintah Allah itu karena Allah memfirmankannya, bukan karena hikmah dari hukum tersebut. Falau dahabu insan, kalaulah manusia itu menaati ilal hukmi, dari menaati hukum, min ajli faidatihi au darurihi, karena manfaatnya atau karena madorotnya, fa innal iman, maka sesungguhnya iman itu yakunu nakison, maka iman itu berkurang. Nah, wallahu, dan Allah yudiru fi katsirin minal awqat hikmatuhu, dan Allah itu sengaja menyebarkan hikmahnya itu dari berbagai waktu, fil ahkam, dan juga dalam berbagai hukum-hukum, hatta, sehingga yarol insan, manusia itu melihat, wajahan, ada satu aspek, minal wujuhi, dari aspek-aspeknya, Allah nihaiyah, supaya tidak berhenti, tidak mencegah, lihikmatillah, terkait dengan hikmah-hikmah Allah, allati hufiyat alaihi, yang tersembunyi pada hukum-hukum Allah.
Fayaqulul insan, maka manusia itu berkata, ana kuntu akifu fi hikmati kada. Aku berhenti, aku cukup diam fi hikmati kada, pada hikmah ini. Summa, kemudian bayanatsli al ahdatsu, kemudian peristiwa-peristiwa menjelaskan kepadaku, wal ayam, dan hari-hari menjelaskan kepadaku, sidqallah, kebenaran dari Allah, fima qala, apa yang telah Allah firmankan. Wahada, dan ini yasja'ul insan, yang memberanikan manusia, an ya'khuda ahkamillah, untuk mengambil hukum Allah, wa huwa musallimun biha, dan dia selamat dengannya. Neraskan tadi kasus anu janten contoh anu nyata berkaitan sedang dihabaram ke dana khomer. Dengan perjalanan waktu kependak memang hati atau napi hati orang yang minum homer rusak gitu. Tah eta hal teh iwatu iman sadaya ulah mengkolkeun tadi teh nu awal disebutkeun, tapi kasusna eta diantarisna babi lantaran cacing pita kan seperti itu. Omar kemudian mengganggu, merusak hati, merusak jantung dan sebagainya. Hal-hal seperti itu ulang ngarobah niat ngantunkeun. Nah maka tenginum homer lantaran sieun ruksak hati, tidak boleh begitu. Nah tenginum arak sieun anu sanes kitu. Nah tenginum arak lantaran Allah nyarek gitu. Nah judi lantaran bahaya itu lantaran Allah parantos ngawagel, tapi prinsipnya seperti itu. Sok sanaos ibati menjala di dunia ke dia kadang-kadang urang teu karaos. Innallaha la yuharrimu illa syai'ad doro. Saestuna Allah moal ngaharamkeun kajaba eta perkara teh madorot. Kan seperti benar. Allah mau nyarek lah, pasti bahaya yang dicari ku Allah pasti bahaya. Tidak selamanya seperti itu. Non bagian kadang-kadang Allah nyarek nu teu bahaya. Gitu. Leres sadayana dicari ku Allah bahaya, tapi teu jadi kondisi umum. Yang kabeh nu dicarek bahaya, kadang-kadang aya nu dicarek teu bahaya. Kamu naon teh? Kamu nguji kataatan urang sadaya. Bakal terutama dina hal-hal berkaitan secara ekonomi itu sesah bisa kita menghindar dari hal seperti itu. Sahabat saya ditinggal manfaat nanti ya pada asal nama iwatu iman sadaya sebagai orang yang beriman terima saja larangan Allah gugu sok sanaos teh diingatkeun tadi engke di akhir barangkali Allah membuka rahasianya. Naon mari yang dicari ternyata memang ada sisi baiknya, ada hikmah, tapi teu sakon dicari goreng. Boleh jadi aya nu dicari teu goreng. Tapi naon dicari pikeun ngawarah, ngadidik, takdim, kataatan. Jiga indung tadi digambarkeun dicarek nyarek anakna ngadahar anu cantang tuh di dahar eta bahaya. Eta mah ngadidik disiplin mereka budak. Seperti bapak-bapak menyarek budak teu make ilah, teu make sabab, tong lompatan bisi labu. Ulah lompatan gitu Ke budak kagungan dalil ada moal labu. Tong tataekan cilaka moal rek hati-hati naik na anger. Nah seperti itu Allah oge. Nanti cegahan Allah tampil Para ahli pendidikan ya gitu dina hiji mangsa mah kamu barangkali teu make sabab. Naon margina tadi ngajak taat. Ulah nyarencakeun nyarek sabab anu da teh kadang-kadang
sisina kirang baik aya negatifna tong tataikan bisi lawuh moal dari hati-hati pan gitu jawabna. Padahal sebenarnya mah tong naik we gitu seperti itu. Iwati masadaya dina agama dina Quran oge seperti itu. Leres sakabeh dicarek teh goreng tapi teu jadi jaminan sakabeh dicarek goreng. Kadang-kadang aya dicarek teu goreng kanggo naon kanggo takdim ngawarah disiplin sangkan taat itu jadi kebiasaan dina kahirupan sadidinten mata di urang disiplin kirang teh eta lantaran seringkali mentakwil teh neangan jalan keluar mentakwil dengan sebab anu moal tapi kana nu dicarek da ieu mah moal mata kitu tah dina kahirupan seperti kitu dina kahirupan ayeuna di kajama kirang disiplin di urang lantaran palinter menakwil cegahan mentaya hukum malahan pan jadi kesimpulan aki hukum teh pikeun dilanggar lantaran boga fakta sareng dalil pikeun ngalanggarna kamapun ke kitu teh maka Allah wae nakwil kama hukum jelema kana hukum Allah wae nakwil kama hukum jelema mata kieu teh sadaya sakapeung mah dicarek teh naon ngawarah disiplin gitu tong make jalan sareng hikmah sareng ilahna teh kedah saperti kitu salamina tapi di ujung tadi disebutkeun tuma buyinat lil ahdas wal ayam sidqullahi. Nah, tapi di ujung boleh jadi Allah bakal membuka rahasia tentang kejadian-kejadian dan hari-hari berikutnya tentang kebenaran firman Allah Subhanahu wa taala. Tapi pangilitan awal mah taat we lepas gitu. Membiasakan disiplin nurut sabab dipadinan salamina ilah sareng hikmah da jelema cenderung berkilah dan mendalili perilakunya. Maka tadi diteruskan wal haqu yaqulu dan Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ayyuhalladzina amanu wal imanu huwa al haysiyah iman itu adalah pertimbangan ya man amanta bi ilahan wahai orang-orang yang beriman bi kepadaku ilahan sebagai Tuhan qadiron yang maha kuasa hakiman yang bijaksana isma minni dengarkanlah dariku ma uriduhu minka apa yang diinginkannya darimu ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillah wa darbu dan darub itu kama na'rifu sebagaimana kita ketahui huwa infi'alul jarihah adalah perbuatan anggota badan ala sayyin akhar bi anfin wa quwwah terhadap sesuatu yang lain dengan kekerasan wa quwwah dan kekuatan wa qauluhu dan firman-Nya wa idza darabtum fil ard. Nah, dan darabtum fil ar itu maknanya anal hayata kullaha bahwasanya kehidupan itu semuanya harokatun yaitu gerakan wa infi'alun dan perbuatan walimada darbu fil ardi dan kenapa harus darbu fil ardi kan itu memukul bumi ya. Nah li'annallaha karena sesungguhnya Allah auda'a fiha kulla aqwatil khalqi karena Allah menyediakan di bumi itu semua keperluan makhluk fahina maka ketika yuhibuna menginginkan an yukhriju khairatiha menginginkan mengeluarkan semua kebaikan-kebaikannya yakumuna maka harus disiapkan bihir ciha dengan bajak dengan alat bajak hatta sehingga yahijuha sehingga tanahnya itu gembur wayarmu al-budur dan kemudian ditebar benih. Nah, wabada dalika ro dan setelah itu diberi pupuk
Wa min ba'di dalika, dan setelah itu takhruju thimar, maka keluarlah buah-buahan. Nah, hadhihi hiya amaliyatu itsaratul ardi. Ini adalah proses dari penggemburan tanah. Idzan, oleh karena itu, kula harokatin, setiap gerakan, tahtaju membutuhkan ila sidatin wa mukafahatin, itu membutuhkan yang namanya kesungguh-sungguhan dan juga gerakan. Walhaku yaqulu, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, dan sebagian yang lain itu mereka mengadakan perjalanan di bumi karena mengharap fadlillah, keutamaan dari Allah. Wa ma damatil mas'alatu, dan selama masalahnya itu darban fil ardi, fahiya, maka hal tersebut tahtaju ila azmin minal insan wa ila quwwah, yaitu membutuhkan azam atau misalnya keteguhan hati atau kekuatan niat, al insan dari manusia, wa ila quwwah, dan juga kekuatan fisik. Jadi kalau misalnya dorban fil ardi itu memerlukan yang namanya azam dan juga kuwah, kekuatan. Walidzalika yuqalu, dan oleh karena itu dikatakan al ardu, bumi itu, yuhibbu, mencintai man yuhinaha, yang menggemburkannya, bil azki wal harsi, dengan sungguh-sungguh dan juga dengan alat bajak tanah. Wakulama, dan selama istadat harokah, meningkatnya usaha, meningkatnya kekuatan al insan dari manusia itu, fil ardi, di muka bumi ini, ukhrijat lahu khairon, maka akan juga keluar padanya itu khairon, kebaikan-kebaikan. Wa darba fisabilillah, nah adapun darba fisabilillah, nah huwal jihadu, itu maknanya adalah jihad. Nah atau li'idadi muqawwamatul jihad, atau menyiapkan perangkat untuk jihad. Walhaku subhanahu yaqulu lana, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kita, wa a'idu lahum mastata'tum min quwwah, dan siapkanlah untuk menghadapi mereka kekuatan apa saja yang kamu sanggupi. Aya kecap anu digunakan di antara seueur makna, padahal kawitna hiji nyata kecap dorowa. Ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum, dia dihartoskeun berangkat perang jihad. Kawit asana daraba teh memukul, neungeul. Engke digunakeun eta kecap luyu sareng sambunganana. Darabal waladul kalba, seorang anak memukul anjing, lantaran sambunganana anak sareng anjing memukul. Disebutkan daraba bisaifi, memukul dengan pedang, maksudnya menebas. Daraba bisaifi, memukul dengan pedang, maknanya berubah jadi menebas. Atanapi darabal khaymata, memukul kemah, tenda, maksudnya membangun tenda. Daraba fil ardi, nah bepergian perang nyaba, daraba fil ardi. Naon nu ngahubungkeun nisbahna daraba teh memukul dengan keras atas asalna, maka semua yang pakai daraba menunjukkan kerja keras gitu, menunjukkan tindakan dengan penuh tenaga. Menebas paling ada tarik, sambil seperti memukul, dia harus bertenaga, berenergi. Sadayana berjalan di muka bumi, membangun kemah, kan matok tihangna kedah pageuh, matak doroba.
itu. Ke maknanya tergantung lanjutanana, tapi aya makna yang terkandung bahwa yang memakai kata-kata dauraba menggambarkan harus ada tindakan keras, tindakan penuh kekuatan. Sapertos daraba fil ardi tiasa nyaba, perlu penderitaan, perlu kekuatan, tiasa perang terus kan tenang. Atanapi daraba fil ardi ngagunakeun ngamanfaatkeun tanah digambarkeun tadi. Sangkan kangge manfaatina taneuh pan kudu maksul. Kada aya bajak, kada aya tenaga keras. Jadi doroba dina makna sapertos itu ngagambarkeun semua kata-kata yang dengan kata doroba sanaos nyimpang tina memukul kana mana lain tapi punya karakter yang sama. Apa? Kerja keras dan bertenaga. Kalebat ibati masadaya perjuangan eta margina dorobtum fisabilillah, berjuang di jalan Allah. Sanes perang wae semua membela jalan Allah mesti dengan penuh kekuatan, dengan penuh semangat gitu. Jika digambarkan ke Rasulullah, al-mu'minu yamutu bi arokil jabin. Seorang mukmin mati dengan keringat di dahinya. Badakumah bapak ngartoskeun anak. Seorang mukmin mati dengan keringat di keningnya. Al-mu'minu yamutu bi arokil jabin. Seorang mukmin mati dengan kening berteringat, ada kening, ada keringat di dahinya. Tetiasa harfiah kan? Ya teh jami teh husnul khotimah teu tinggal di kesangan husnul khotimah. Maksudna namanya teh ya darabtun fil ardi, kerja keras di muka bumi. Itu seorang mukmin mati dengan berkeringat karena kerja keras. Sanes tawiz jami mukmin lamun maot nangesang mentengesang lain mukmin. Al mu'minu yamutu bi arokil ay arok kesang jabin tarah. Al mu'minu yamutu bi arokil jabin. Seorang mukmin akan mati dengan berkeringat di keningnya. Lu ieu sareng kecap daroba sering digunakan ku Allah kanggo urang sadaya dina hal-hal perjuangan di muka bumi. Naon bae nu diamalkeun ku urang sadaya demi tegakna agama Allah, semuanya perlu kerja keras. Kecap darobah artinya memukul, tapi ke makna nu digunakan tergantung lanjutanana. Tapi naon bae sambunganana menunjukkan harus penuh semangat, harus penuh tenaga dan harus penuh kekuatan. Nah, terakhir tadi pikeun salaskeun minggu berikutnya aya perintah di Allah wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin. Maka bersiaplah menghadapi mereka sekemampuan kalian min quwwatin. Namanya ya dengan penuh semangat, penuh kekuatan. Seorang mukmin menghadapi perjuangan jangan loyo. Semakin keras, semakin banyak hasilnya. Itu seperti matul beki seueur panena bakal agung. Saya digambarkan ke si Asawi seperti itu tadi. Lebihna ibatu iman sadaya urang alap sakitu urang lajengkeun lajengna urang kada siap-siap kerja keras ngan margina ieu bahasan bakal langkung panjang. Jadi saya Asarawi nambe ngabahas bagian awal pondasi pemikiran oge kecap daroba nate yang nate debetkeun. Nu sering ku Allah digunakeun karena kecap-kecap nu bermakna sangat beragam. Tapi kesaasana memukul, tapi semua makna yang terkandung mengandung makna yang sama, semangat yang sama gitu. Insya Allah setiap langkah di bumi masing-masing ngangkat derajat, setiap langkah ngapus dosa urang teraseun ieu garapan sok sanes perjogi semangat sareng kerja keras. Kalau ngalajengkeun mudah-mudahan urang sadaya tiasa istiqomah salami urang kagungan
kemampuan kesiapan tanagi peratosan sareng waktos orang teras sasarangan oke berulang-ulang sim kuring hadugikeun ka para pemuda kanggo siap-siap kanggo melanjutkan estafet perjuangan ieu seueur media pikeun dakwah tapi salah sawiosna anu kedah teras dijagi semangat kanggo naos sapertos ieu anu tangtos kedah aya tambahan semangat tambahan kesungguh-sungguhan tambahan kesabaran ieu teh iman sadaya sakitu anu kahaturkeun batur saya nuhun ka para bapak insyaallah ageng pisan hikmahna kanggo para pemuda kanggo neraskeun panggil ti para bapak wisadayana kepada para pemuda anu para siap oge anu teh acan siap diantos supados ngadegregan kanggo keyakinan bakal terumerasna ieu perjuangan mudah-mudahan sakitu nu kahaturkeun rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.